Put. Eta diuk namanya ulah kitu ih. Nah, emang kunaon gitu, Jang? Ye, Put, lamun Puput diukna kitu, tah posisi bogohan Puput teh kita. Ai sia Ujang terus kudu kumaha, kudu kieu. Tah, lamun posisi Puput gitu, tah posisi bobogohan Puput teh kieu tah. Ah, lieur sia mah Ujang. Manya aing teh kudu kikieuan. Tah, lamun posisi Puput gitu, bobogohan Puput teh kieu nah. Anjay. Jadi si Ujang teh. Moy, yang penting urang keluar yuk ah. Bung aman. Nah, Bung Moy. Nganahan di jero nya ha. Ah, ojek ah. Mohon ojek neng, hayu neng. Aduh, aing mah ngalarisan penumpang teh. Hai neng, buru naik, neng kasih wae. Emang neng erek ke mana? Moal ka mana a, ngan naroskeun hungkul, bisi we sanes tukang ojek. Semangat nya a, dadah. Anjing. Pak, ayo Wipa geus boga kabogoh. Geus atuh urang mah geus boga kabogoh. Emang geus diizinan kitu ku indung Wipa? Geus atuh urang mah geus diizinan, ai maneh geus boga kabogoh can? Acan euy. Ah, teu diizinan nya ku kolot maneh nya. Kolot urang mah geus ngijinan, ngan anu teu ngijinan mah lain kolot urang. Terus saha tuh nu teu ngijinan? Kolot awewe napa? Moy, maneh yang boga salaki nu kumaha, Moy? Amoy mah hayang boga salaki anu kuat, Mang Bule. Nu kuat. Mang Bule ieu Moy, duda-duda kieu ge kuat 10 ronde ge ye. Eh, lain kuat nu eta Mang Bule. Hah? Terus kuat naon atuh Moy? Nu kuat dijaleng ku setum anjing. Jang, kaluman anjing aing ka Sintu sok hayang ngabaledog pisan. Emang kunaon kitu Moy? Hayang we ulin ka imah abi geura. Ya kembali atuh Moy hayang ulin mah, kari ditah ulin gampang. Hoream Jang, ah jalmana goreng patut. Nya enggeus atuh Moy, ari goreng patut mah ulah titah ulin ka imah maneh Moy. Ha, berarti maneh ge tong ulin ka imah urang atuh. Tah kan maneh ge goreng patut. Moy, bapak rek nanya ye ka Amoy. Nanya naon, Pak? Amoy boga kenangan terindah teu boganya si Firman? Aya, Pak. Naon kenangan Amoy? Abdi parawanan ku si Firman. Anjay ngeunah pisan. Put, kunaon Put? Teuing ieu teh keur ngecek nih motor mah lemot. Lemot kumaha sih Put maksudna? Lemot, jadi mun digas teh lalaunan tetarik. Oh, cik ningali Put. Oh, paingan Put, ieu mah motorna. Emang kumaha gitu? Tingali atuh Put, ieu mah sinyalna ge e. Pan ayeuna mah geus 4G ai Puput. Nah, sia mah belet-belet teuing goblok. Weh, Mang Bule, make naon ieu? Eh, Put, nu kita ngaranna teh rompi, Put. Rompi naon? Ieu teh rompi kuat ditembak, Put. Wah, waduh sia rompi kuat ditembak. Aslina, Put, rompi ieu mah kuat ditembak. Cik, si Puput ditembak. Pak Bule, Puput nyanyi sama Bule. Ayo mana? Ongkoh kuat ditembak, goblok. Anjay. Put. Urang rek jual HP ye murah ye, 200.000 Put. HP urutnya. Eh, lain Put, ieu mah HP second. Sarua keneh botak. Ih, nya beda atuh Put, ai urutna bahasa Sunda, second bahasa Inggris. Put, maneh apal teu babeh urang teh dalang sia Put. Ah, waduh sia mah. Eh, bener Put, Put mah teu percayaan lah. Sok ku aing ditanya heueuh, ai Arjuna teh naon? Wayang Arjuna. Tuh, sia mah eta ge teh apal ai maneh? Eh, Put, bapak urang mah dalang wayang, dalang terus. Sia goblok. Capek euy. Di mana sia bule? Ieu geus nangan Surabi. Aya teu Surabina? Aya. Ngantar iis euy weh kieu mah nit. Hayang teh nu haneut pa bule? Di mana nit? Ieu tah nu. Ah.